Rungit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Wallahu alam bisawab. Pemirsa, pada hari ini atau pada malam ini pengajian kita akan berlanjut, di mana kita akan menerangkan tentang membasuh dua tangan di dalam wudu. Namun saya akan menyampaikan ini dengan bahasa Sunda. Ya, nanti ada kolaborasi memaknai kitabnya dengan bahasa Sunda, tetapi insya Allah penjelasannya dengan menggunakan bahasa nasional. Pemirsa, mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Babu goslil yadaini. Ari ieu eta bab rek nerangkeun cara ngumbah dua leungeun dina waktu wudu. Qala Syafi'i, parantos ngadahu sa Imam Syafi'i. Qala Allahu azza wa jalla, parantos ngandika Allahu sa Allah azza wa jalla. Jadi standarnya ini dasarnya firman Allah, kemudian yang menjelaskannya adalah pendapat Imam Syafi'i di dalam hal tentang cara membasuh atau mencuci dua tangan di dalam atau ketika kita berwudu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa aydiyakum ilal marafiq, ini dasar hukumnya. Ya, dan basuhlah, ya, cucilah. Ya, dan kamu harus mencuci kedua tangan itu sampai kedua sikut. Itu. Falam a'lam mukhalifan, maka tidak ada diketahui tentang ikhtilaf, perbedaan cara membasuh, ya, cara membasuh kedua tangan. Hampir semua ulama sepakat, ya, bahwa batas tangan itu mulai dari ujung jari sampai ke teak. Tetapi ketika membasuh dalam wudu hanya sampai sikut, maka ini tidak ada perbedaan pendapat. Fi annal marafiqa, dina sesungguhnya sanya naon dua sikut mimma yagsilu tina barang yagsilu anu ngumbah sa jalma ka annahum sanya kabehan dahi wa tangah hilangkeun illa anna maknaha kana sanya naon ari maknana marafiq pagsilu wujuhakum wa aydiyakum. Ya, yang dimaksud dengan makna marafiq di dia, ya, di sini adalah di mana kita ketika berwudu diperintahkannya itu adalah membasuh, ya, membasuh muka, kemudian membasuh dua tangan sampai kepada sikut. Gitu. Ila antal silal marafiq, sampai, ya, karena yang tah ngumbah si anjeun al marafiq karena dua sikut. Wala yazipi ghusl yadaini jeung henteu cukup dina, ya, dina ngumbah dua leungeun aban sahebeulna illa kecuali ayu ta'ala baima atrofal asabi, kaon yen tah ngadatangan si jalma alama atas barang baina atrofil asabi di antara tungtung sagala ramona jalma. Ila antal silal marafiq, kana yen tah ngabasuh ngumbah si jalma sampai ka al marafiq sikut, ya. Kayak gitu. Wala yazi jeung henteu cukup deui illa kecuali ayu tabil gusti, kana yen tah, ya, ngadatangan si jalma kalawan ngumbah, ya, gitu, atau ngabasuh cek bahasa Indonesia mah ala zahiri yada ini atas luar dua teungeun. Yada itu dua leungeun. Wa batinihima jeung jero dua leungeun, ya. Wa hurufihima jeung dalemna dua leungeun. Jadi anu wajib kabasuh nya ketika tangan, ya, dikumbah atau dibasuh
ketika wudu, yaitu zohir ini, maksudnya zohir ini. Itu harus kebasuh, kemudian batin adalah ini. Kalau dalam jerona ini nih, telapak ya. Dalam kan ada kadang-kadang ini lupa ini ya, yang paling lupa. Dampal telapak dalamnya ya. Kadang-kadang orang ketika membasuh dalam wudu cukup begini, kadang-kadang ininya lupa. Padahal begini, gini sampai ke dalam dua tangan. Nah, itu wajib kebasuh. Hatta yang qadiya ghusluha, sehingga ya selesai atau beres naon ngubah kedua tangan ya lengan. Wa in taroka jeung lamun ninggalkeun anjeun man min hada syai'ina sawiji-wiji, wa in qala ing sanajan saeutik naon ninggalkeun lam yazuz maka henteu cukup ya cara ngabasuh. Kudu eta mah rafi ya masalah membasuh dua tangan mah. Jadi dua tangannya harus betul-betul terbasuh baik zohirnya maupun dalamnya sekali telapaknya itu. Kemudian wayabda'u bil yumna jeung kudu ngamimitian, wayabda'u jeung ngamimitian sajalma, ngamimitian naon? Ngamimitian tina ngumbah dua leungeun bil yumna kalawan nu katuh heula. Ya, min yadaihi tina dua leungeunna jalma ya. Qoblal yusra dina samemeh ngumbah anu lebah kenca. Ya, ulah dibalik kenca heula nu katuhnya ya. Jadi jangan dibalik. Fa in bada'a bil yusra, ya, bagaimana umpamanya orang itu lupa, ternyata yang dibasuh ya kayak dena heula, tangan kiri dulu. Bagaimana tuh? Fa in bada'a maka lamun ngamimitian si jalma bil yusra kalawan anu kenca, ngamimitian ngubah leungeunna, qoblal yumna dina sami anu katuhu kurihat zalika, maka hukumnya kurihat bakal dimakruhkeun zalika naon itu ngaheulakeun anu kenca. Hukumna makruh tapi teu batal. Nah gitu. Ya, gitu. Jadi enggak usah diulang makruh. Naon ari makruh? Ya dijelaskeun dina usul fikih ya, lamun dikerjakeun mendapat pahala, lamun ditinggalkeun teu dosa. Ya, eta makruh ya. Ketika dilaksanakan mendapat pahala, ketika ditinggalkan tidak mendapat dosa. Wala aru alaihi jeung tingali kaula alaihi atas man. Ya ada tun naon kembalian. Ya artinya sekirana si eta jalma tadi harus nama nu katuh heula, ternyata nu kenca heula ulah dikembalian deui geus. Ya. Gitu teu naon. Wa idza kanal mutawaddi'u jeung tatkala aya saha anu ngaludu, aqta'a ngutuskeun sanu ngaludu gos mabakia ya. Naon ngumbah barang anu nyasaina barang hatta yaghsilal marfaqaina sehingga ngumbah si jalma nepi kana dua sikut. Fa in kana maka lamun aya aqtahuma eta mutuskeun kana duanana min fauqil marfaqaini dina saluhureun dua sikut. Gos lama bakia minal marfaqain ya ngumbah si jalma kana barang dina samemeh dua sikut. Wa in kana aqta'uhuma jeung lamun aya sajalma aqta'a ya gitu. Eta mutuskeun sia kana duanana minal marafiqaini tina dua sikut walam yabqa jeung teu nyesa minal marafiqaini dua sikut sayunan sawiji faqad irtafa'adu maka teman-teman geus silang anhu teh jalma fardhu ghusl yadaini naon kaparduan ngumbah dua leungeun. Wa ahabu jeung ngaresepannya Imam Syafi'i ila lau amasa ya ila kana lamun ngumbah si eta jalma ya nyuci si jalma atrofa ma baqiya kana ujung barang anu nyaesa si ma min yadaihi tina dua leungeun jalma auman kabaihi atawa tina ketekna jalma gusan kalawan kumbah ya walam wa in lam yaf'al jeung lamun henteu migawe kitu lam yadurhu zalika maka henteu jadikan ngabadarat ku eta jalma naon itu kalakuan ya teu naon itu ya. Jadi pemirsa saudara-saudara kesimpulannya ya saya ingin menjelaskan dengan bahasa kesimpulan tentunya dengan bahasa Indonesia. Yang pertama tidak diketahui ikhtilaf dalam membasuh tangan ya. Kesikut kan harusnya membasuh seluruhnya, tetapi itu hanya kenapa? Karena Allah sudah mengatakan demikian. Yang kedua, tentunya tidak cukup membasuh dua tangan
jika tidak sampai ya dari mulai ujung jari sampai sikut, umpamanya sampai sini tuh, ini berarti tidak sah, harus dari ujung sini sampai ke sini, itu terbasuh semuanya. Kemudian yang ketiga, tidak cukup membasuh atau mencuci dua tangan sampai sikut, jika lebih sampai ketiak itu lebih baik ya. Umpama segini kewajibannya sampai sikut menurut Al-Quran, seandainya dia dilebihkan sampai sini, maka itu lebih baik kata Imam Syafi'i. Dan ini kelebihan-kelebihan dari wudu nanti di akhirat menjadi guron. Itu dijelaskan di dalam kitab Fathul Mu'in. Apa itu guron? Cahaya yang memuncar membedakan dengan umat lain. Jadi ketika dipanggil menghadap Allah saat itu ya di alam mahsyar, maka rombongan yang wudunya bagus-bagus ini, ya pasnan, muncar udah kelihatan. Tidak harus ia bercahaya, tidak harus dia menonjolkan diri, udah ketahuan mukanya. Ya, wajah-wajah yang wudunya sempurna yang tidak, hanya wajib saja. Ya, kita kalau beribadat itu jangan hanya udah wajib. Ya, harus berusaha supaya kita di sana mendapatkan ciri-ciri yang disebut guron di dalam kita keilmuan agama. Nah, kemudian ya, tidak cukup juga kita membasuh dua tangan sampai ke sikut jika lebih sampai ketiak itu lebih baik menurut Imam Syafi'i ya. Sehingga dijadikan guron. Yang keempat, mendahulukan tangan kanan daripada tangan kiri. Jangan sampai tangan kiri dulu. Ya, jika tangan kiri dulu yang didahulukan, hukumnya itu makruh dan tidak perlu diulang. Sudahlah, kalau hanya itu hanya makruh ya. Kemudian yang keenam, jika telah selesai membasuh tangan atau mencuci tangan, dari mulai ujung jari sampai kepada sikut dan sampai umpamanya tangan ada yang terputus tidak terbasuh ya, tidak terbasuhi, maka sudah dianggap cukup ya keparduan atau kewajiban cara membasuh dua tangan di dalam wudu. Nah, itulah barangkali sedikit kita mempelajari ya ilmu fikih yang bermadhab Syafi'i, yang dasarnya adalah kitab karangan pertama, kitab yang dikarang oleh Imam Syafi'i. Demikian, mudah-mudahan sedikit bermanfaat bagi orang-orang yang akan melaksanakan ibadah sholat dan menyempurnakan wudu, khususnya dalam membasuh dua tangan. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.